Meuli, Mang. Ari Amang dagang naon? Aing teh lu kieu aduh. Lain urang mah asa Amang teh kamari dagang cuanki we. Heeh, pada ide we kan pemburu rupiah atuh da boga keluarga. Atuh sekali-kali dagang bubur, Mang, ulah dagang cuanki wae. Astagfirullah. Pan geus loba dagang cuanki teh. Tapi beda deui mah. Atuh jeung karunya kanu lain, Amang teh dagang cuanki loba nu saingan, karunya kanu lain. Ah, ieu mah dibejaan teh. Yeuh, teu kudu mikiran perusahaan batur, pacagaban batur, pikiran diri Lain sendiri. Lain ulah ikut campur, Mang, lain omat ulah ulah asup hate, urang mere saran. Ah, da teu ngeunah we urang matkeun bae da nasib urang geus kieu atuh. Syukur udah Ah, wae. ieu mah. Pokokna mah ulah lah ulah dagang cuanki nya, isukan dagang bubur we lah. Kacau kieu mah datang kieu. Pusing dah. Ah, nah jelema teh cenah. Cuanki Allah geuning aya euy kebenaran pisan yang cuanki. Aduh. Tadi itu tunggu teh mah. Heeh. Mana wae atuh. Pesan Kang? Heeh, aya naon wae, Mang? Ya, aya. Cuankina aya teh, Mang. Aya, tas, tuh aya. Aya mihna aya teh, Mang. Aya. Wah, harus kitu mah, Mang. Oh, nuhun pisan Mang nya. Nanyakeun hungkul ya. Goblok. Aduh, Jumat bersih. Bersih, Mang? Eh, atuh nyaho kuring udah hobina bebersih mapan kitu nya. Bener nya. Da urang teh kan aya lingkunganna kudu dipiara bersih nah. Cek ajengan oge kan kieu, Kesehatan, anadopatu minal iman. Eh, ning jero. Nya, kebersihan teh sebagian tina iman. Aduh. Lamun ade ulah dibalik mode di masjid. Canakan nu saena piceunna nu awona, canakan sendal batur nu sae piceunna nu sae. Jumat bersih. Eh, berhibar berhibar. Berhibar. Aing mah ngulek keur nyukuran naon teh. Biasa Deg-degan. we teh Jawa panan buksia oge lamun jabrik kudu dicukur da ngewa jamrong. Heeh, begitu nama da ai ieu teu puguh modifna atuh dek dipongek dicepak. Dan masalah pongek nu penting mah rapih we ieu mah ye. Eh, tapi Jumat bersih ye, Jumat bersih, Jumat bersih. Budak 40 poin lagi kudu dicukur. Heeh. Termasuk baok sia ge lamun jabrik kudu dicukur. Naon, Mang? Geuning nu sarame kieu. Iya, biasa. Hayang lada-lada, Mang. Iya, biasa deh, aya basreng, aya ieu seblak toh, basreng basona toh. Nya nya, meujeuhna Mang keur panas poe kieu mah. Aya naon wae Mang, aya kerupuk kan teu? Aya kerupuk aya tah. Makaroni aya, Mang. Aya makaroni. Mihna aya teu, Mang? Aya mihna ge. Terus etana aya teu? Aya, aya, aya. Aya sagala rupa, Mang. Sagala rupa aya komplit. Duh, hatur nuhun pisan, Mang nya. Atos di pasian terang geuningan aya sagala rupana. Nuhun pisan, Mang nya. Harus kana hungkul beunah. Eh, dasar si Arab jana aing ge we.